pasihan ageng-ageng-agengnya seperti tak seumuran kia baru-baru kali kia jing sana kali itu moro bu kalau pas ayah babi sahur sang kuliah kaeta sinten kurama ujung tatangana ngabring ke Madura nganterkan budak letik senama santren pas dugi ke Madura di Kuningan kenyang ngemkil ke Sayuna Khalil mama nyanakan murang kali abdi senang ngawas diri sadaya-daya sahur eta malaikat ngan ayah hiji kahadean anu teu bisa ku kami dicatet sakumaha lobana eta kahadean lamun mah di hiji majelis lamun mah aya di hiji halaqo aya di hiji riungan dina riungan eta dibacakeun salat kami teu bisa ngitung sakumaha lobana kahadean dina eta majelis kusabab barokahna dibacakeun salat salat berarti lain shalawatna anu kacida aheng A'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim rahmatullahi wa barakatuh. Anu laleles teh. Pami aya anu salam teh wajib dibaler nyebutna. Ilih janten dosa bapa masuna. Daramang sadayana. Amin. Oh, luar biasa. Alhamdulillah. Mangga urang manjatkeun puji rawuh syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Wira dina danget ieu duga danget ieu Allah masih maparinan yuswa ka urang, masihan kasehatan, masihan nikmat, terutama nikmat iman, nikmat Islam. Ya, nikmat sasarengan, nikmat beribadah. Mugi Allah Subhanahu wa taala teras-teras maparinan nikmat ka urang sadayana. Amin ya robbal alamin. Salawat miwah salam mugi dicurah limpahkeun ka kuduah urang sadaya. Nyatana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi setiap ini kahiji tempat kecerot di Ciruhan, kecerot di Ciruhan. Apakah Nabi melawan dan membalik dulu kahiji? Tidak.
Nabi dakwah menyebarkan Islam ke Thaif sampai berdarah-darah. Apakah Nabi membalas melempar dan mencaci maki? Tidak. Lalu ajaran Islam yang mana di saat kita mendapatkan hal yang tidak enak lalu kita membalas dengan caci makian dan hujatan? Sunnah siapa itu? Itu bukannya sunnah Rasulullah, sunnahnya iblis. Coba kopiah mama kafir gak bisa make, bisa beli di pasar baru loba, di Tegallega loba, di pasar Tongrenge Pabalata. Tapi aya hiji perkara anu moal bisa diturutan kumana wae. Termasuk sakabeh muslim jeung mukmin moal bisa. Jalma-jalma anu diselamatkeun ku Allah hatena. Teu sibuk ibadah dina lahiriah na hungkul, tapi sibuk jeung batiniah na hungkul. Ihsan anu katilu. Kadek unggal tahun kurang rajaban, unggal tahun kurang muludan, tapi karakter iblis tulang eta anger aya keneh dina awak urang. Atu anjing tetep mengutur kaulah. Iblis ge tetep ngahiji jeung urang. Hartos sadayana. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah, kumaha eta jalma kelompok golongan anu katilu? Gusti, abdi parantos ngabela Gusti, abdi parantos ngabela agama Gusti. Abdi jihad kaditu kadio. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tapi keun kapahe. Laporan ka Gusti. Kumasur Allah kazzab. Bohong sia maneh. Mane jihad kaditu kadio, tapi keun kapalaya diri maneh. Sia lain liila kalimatillah. Sabab sia mah takbir kaditu kadio, bela Islam, bela tauhid, bela agama, bela Allah. Sia lain ngabela aing sabenerna mah. Teliila kalimatillah. Sia hayang disebut ku batur. Ujalma-jalma nu lain sia jalma wania. Kadek. Bohong sia bela Islam, bela agama, bela Allah. Lain. Malaikat lelepen ieu jalma kana neraka. Cilaka. Kurang-kurangna jalma teu ngaji urusan tasawuf